beraksi. Yeah, Karawang Hip Hop. Hampura abdi di dia pada nyari tahi di jelema nuhese di mere meja anana disana ngariri puru suhera kensa kame jelma nu ayah jadi urang kabawa-bawa eca manai jadi jelma awam panga bisa disana hees di bale nungguan sms di aww nu tepungu aww na asana dimana nu tepungu oge rupa barangna hampura abdi gelai ngarasa jadi jelma rengse hampura sanes abdi nyindiran kasa kame jelma hampura mumarane kabe nyari hate hampura hampura yeah abdi mah di dia sanes sayang nian biring puter atau hayang jadi jelma nu arek gombong belaga naji gabudang barare tegong boga ima gedong tapi ahlak naji gabagong jadi jelma ayeuna ulah lomba legeng bisiku gusti Allah engke disambar geledek beget barare geng barare nyeng ujung-ujung na angke manik jadi jelma brengsek hidup kudu rengse ulah jadi jelma rese engke mane bisina jadi bangke bau na ngayil keharap jeng kakikir gus carita supaya maneh malikir ulah melohok ngajedok jika manuk belokok pernah mondok tapi pikiran baror rondok boga ilmu boga titel tapi tara diamalkan boga duit mah nyodok gerah udang panon poe gus mengkrang ayo gerak lempang supaya hirup rada tenang gerak gawe ulah neangan awewe wae gerak hudang supaya hirup rada cenghar yeah carita kuring di tanah Sunda yeah carita kuring yeah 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 hampura hampura sakabe jalma memarame kasindir hampura abi yang gak kehiji lagu nuradanya redet hape hampura hampura sakabe jalma nuhun pisan ka sakabe jalma anu dengarkan lagu ye hampura amun nyeredet kana hate sanes bermaksud abdi jombongkan diri jadi jalma rengse abdi dihayong berbagi ayo curah hati abdi dikeluarkan di dia mungkin pisang asa kebegal mah ya sadere kerencangan sadayana ampura mun rada nyerede hati ya